Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah alladzi atamana bi nikmati iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Imamul muttaqin sayyidil wal majali wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Ada salah satu ayat yang sangat populer. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yang saya hormati, saya banggakan Ambudina Nurhayati, anggota DPRD Provinsi Jawa Barat dari Partai Nasdem. Lamun keur mangema tos teu direu. Jadi unggal poe sare bareng. Yang saya hormati Pak Kapolsek yang diwakili oleh Babinka Dimas Kelurahan Soklat. Yang saya hormati Bapak Ibu sekalian, kakak-kakak sekalian yang hadir pada kesempatan yang berbahagia. Upami di Nasdem mah disebat nate kakak. Sok sanaos kasahanapeun nyebatnya kakak, upami basa Sunda mah teteh, akang, ece, sapertos nyebat kasaluhureun upami di Nasdem. Naon margina sok sanaos sahanapeun filosofisna manehna teh orang lain lebih pandai daripada kita, orang lain lebih baik daripada kita. Jadi bukan karena usia ya. Walaupun di bawah disebutnya kakak. Jadi orang lain itu lebih baik daripada kita, orang lain lebih pandai daripada kita, orang lain lebih soleh daripada kita. Itu filosofisnya seperti itu. Sehingga menyebut pada orang itu kakak, akang, ece, teteh. Jadi tidak dalam acara formal, tentunya kalau kehidupan sehari-hari saya ke Sarip ya Sarip aja. Tapi kalau dalam konteks formal organisasi kakak Sarip walaupun memang di bawah. Puji syukur kurang sami-sami panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala, rahmat sirang kasalamatan pamugi dipapin ka junjungan urang Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi dicarioseun ku Bang Ef ada salah satu ayat yang paling populer, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Eta teh disebutna pisi. Tapi di kabupaten aya pisi teh. Di desa aya pisinya. Misalnya pisi kabupaten misalnya terciptanya Kabupaten A sebagai daerah agrobisnis industri yang berwawasan lingkungan. Nah tadi sebabnya visi teh gambaran ideal apa yang diinginkan kahoyong pangsaena gitu, nu dirumuskeun dalam kalimat yang pendek. Nah salah satunya visi Allah nyiptakeun urang sadayana tadi teh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi nyiptakeun teh keur ibadah. Keur ibadah teh naon? Kanggo kasayan saha? Kanggo kasayan urang sadayana ulang niatan auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Niat urang kempal dina acara ayeuna ikhlas ibadah karena Allah. Janten pahala teh. Janten pahalanya. Tinggawitan gugah dugi ka bade bobo deui pahala dipasikeun ku Allah eta disebut ibadah teh. Niat abdi bade tapi nganggo bismillahirrahmanirrahim. Niat abdi bade nyuci piring ikhlas ibadah karena Allah. Janten pahala teh nyuci piringna. Pamit teh niatan janten pahala teh. Inamal amalu bi. Jadi tinggal witannya teras-terasan ya. Nah, itu salah satunya kebaikan yang diberikan oleh Allah sehingga kita senantiasa membuat dosa tapi Allah juga memberikan pahala. Niat abdi bade sesepedahan ikhlas ibadah karena kalau jantan pahala itu sesepedahanana. Kan niat itu berpengaruh besar. Sesuatu yang halal dan yang haram itu berpengaruh besar dari sesuatu yang sangat sederhana. Mencit doma teu nganggo bismillahi Allahu akbar sareng mencit doma nganggo bismillahi Allahu akbar benten teu? Benten. Rasa daging domana anggar teu? Anggar. Timbangan domana sami teu? Sami nu hiji halal anu hiji haram. Niat naon? Tarima abdi nikah ka putrina Bapak anu nu namina ieu kalayan nganggo mas kawin ku emas 5 gram dibayar kontan ngan saukur sakitu. Upami kulang sareng sah teu? Nah, salah satunya inamal amalu binniyat itu anugerah Allah yang diberikan terhadap kita sehingga pertemuan ini teh disebutnya pertemuan ibadah kalau diniatkan ibadah. Pami ibadah janten ringan. Jadi segala aktivitas Mang Ef sok ieu enjing buka hordeng jendela tanapi
jendela seperti itu di bumi gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Niat abdi muka horden ikhlas ibadah karena Allah. Terus bade ieu maraban ucing. Anjing-anjing sok maraban ucing. Aya ucing saha we disimpannya di luar gitu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat abdi maraban ucing ikhlas ibadah karena Allah. Upami maraban ucing teh nganggo niat janten pahala teh. Nah, insyaallah. Naon margina mangayap nyarios agapi sapertos kieu. Anu hadirna BKMM. Jadi rada benten gitu. Biasana mah jeung partai teras Pak Babin Kartimas aya nama aya BKMM na. Jadi eta nu disebat visi Allah nyiptakeun urang. Niat abdi nyuci piring ikhlas ibadah karena Allah. Niat abdi bade ngamandian budak ikhlas ibadah karena Allah. Di damelanna lagi janten rada ringan. Janten rada ringan naon? Kamar ieu kan mangayap tos biasa pami nyuci piring tos biasa di bumi. Nyuci piring. Terus aya buka mantan preman, buka preman gini. Di papatahan eta sok nurut wae ka mangayap teh. Maneh puasanya 40 poe. Enggak kara cenah. Dijitah puasa terus sahur gitu. Terus kamari teh nyuci piring terus niatan ieu geus dilaksanakeun seumur-umur teu acan pernah nyuci piring gitu pamaget. Ya. Terus nyuci piring janten rada ringan. Pertemuan ieu oge janten rada ringan upami niatna memang ikhlas ibadah karena Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat abdi ngahadiran reses ieu ikhlas ibadah karena Allah. Janten pahala tuh. Jadi tinggal witan gugah dugi ka bade ulem. Bismillahirrahmanirrahim. Niat abdi bade ulem ikhlas ibadah karena Allah. Buka dua ilmu ti mangep. Mangep upami tos ieu keun mah da ieu mah reses mah sanes geuna. Pertemuan sareng didina. Pami salat duhur, tos salat duhur sok ngadoakeun. Ya Allah, atur nuhun pisan abdi parantos ditepangkeun sareng salat duhur. Seueur jalmi anu ngarasa doana teu dikabul. Kumaha carana urang ngarasa doa teh dikabul? Ya Allah, tepangkeun deui abdi sareng salat duhur berjamaah. Tepangkeun deui abdi sakulawargi sareng salat duhur. Engingna tepangkeun deui sareng salat duhur asa dikabul doa teh, asa resep pas mayunan salat duhur. Jadi sok aya nu ngadoa panjangkeun yuswa abdi kan gitu ya. Nah, upami urang salat duha, ya Allah tepangkeun deui abdi sareng salat duha kalayan tiasa ngadirikeunana. Enjingna salat duha deui doa teh asa dikabul di pasian waktos memang kanggo salat duha. Terasa dimaotkeun ku Allah teh, dimaotkeun nalika nuju ngantosan salat duhur, nuju ngantosan salat subuh, nuju ngantosan salat, nuju ngantosan salat duha, omo upami ditambihan ku tahajudna lain manger sok tahajud. Kan eta mah nu disebat inamal amalu binniat teh upami dijabarkeun teh dugi ka dinya. Niatna upami doa panjang yuswa teh upami dijabarkeun teh salah seriusna kitu jadi rada benten. Ya Allah tepangkeun deui abdi sareng salat duhur karan tiasa ngalaksanakeunana. Ya Allah tepangkeun abdi sakulawargi sareng salat duhur kalayan tiasa ngadirikeunana. Pami salat mah kan sanes ngalaksanakeun, tapi ngadirikeun mendirikan salat. Nah, mudah-mudahan di Partai Nasdem terus ngawitan di naon namina hal-hal keagamaan ngawitan diterapkan. Mudah-mudahan kapayuna partai politik aya manfaat kanggo masyarakat. Nah kali itu eta panginten ngahaturkeun nuhun ka masyarakat Kabupaten Subang, ka Ibu BKMM, ka para pengurus anu parantos masihan kasayan ka Partai Nasdem. Masihan kasayan teh kieu. Ngawitan berdiri Partai Nasdem 3 kursi. Kamari naikna pangagungna dibandingkan Partai Nasdem dina kenaikanana. 100% janten 6 kursi. Ditambihan ku anggota DPRD Jawa Barat. Eta kasayan ti ibu-ibu tapi katangtosanana ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah tos masihan kasayan ti ibu, ti kakak-kakak, ti akang, ti eta ibu-ibu sadayana ka Partai Nasdem, dugi ka Partai Nasdem diangkat derajatna mudah-mudahan dipayuneun Allah sareng dipayuneun jalmi. Ayeuna tos genep anggota DPRD tos aya ti Partai Nasdem. Politikna nu bari diterangkeun ku Mang Ed ieu. Aya hiji kabupaten anu kompak.
Rek diberi duit oke pasti diulang itu. Kabupaten mana coba? Kabupaten Majalengka. Jadi di Majalengka, kanggo DPRD Jawa Barat sareng DPR RI pasti orang milih orang Majalengka. Nah ya tilu kabupaten Subang, Majalengka sareng Sumedang. Upami kanggo DPR RI disebatna dapil 8, upami kanggo DPRD Jawa Barat disebatna dapil 11. Kabupatennya tetap sami, Subang, Majalengka sareng Sumedang. Urang Majalengka kompak. Rek di kukumaha wae pasti milih urang gitu. Dina pemilu kamari Subang teh hak pilihna 1.150.000. Majalengka sareng Sumedang 800 ribuan. Anggota DPR RI di Majalengka aya 5an, anggota DPRD Jawa Barat aya 48 anggota DPRD Jawa Barat sareng DPR RI di Majalengka. Hartosna naon? Upami urang Majalengka tidak 800.000 anu milih 750.000, upami satu kursi anggota DPRD 300.000 suara, 5 kursi itu berarti 1,5 juta, ada 750.000 kirang langkung di kabupaten luar anu sanesna. Kumaha kondisi di Kabupaten Subang? Pemilu tahun 2014 90% lebih urang Subang milih urang luar Subang. Kamari rada sakinten sekitar 85%. Kedua, kanggo urang mah panginten moal nampi nanaon dina pemilihan da bahaya itu buka hiji pabi di pasian artos wengi-wengi tangtos di naon tos ngahinakeun masyarakat. Anu kaduana hukumna pan parantos jelas beres ngan batas paling minimal upami dina agami mah kieu ngahilangkeun madarat nu gede diganti ku nu leutik heula lamun can mampu duitna tarima milihna kumaha nurani gitu ya. Kanggo masyarakat eta mah kanggo anu awam upami kanggo urang nu ngartos mah tinangtos teu karena hal-hal anu sapertos kitu. Anu katilu nu kumbang diterangkeun perkawis Covid corona. Covid corona teh pangsedihna naon Mang Ep? Anu pangsedihna lamun aya nu nyarios buruh kena Covid, terus dianggap yen buruh teh salah satu penebar Covid. Itu yang paling menyedihkan Mang Er sebagai warga bangsa. Jadi buruh sehingga aya nu usul, aya nu nyarios, cing pabrik teh tutup. Terus karena buruh pada det sapertos gitu. Aya nu nyarios gitu. Ibu, bapak, urang kedah uningan. Salah satu daya tahan Covid di samping 3M nganggo masker teh ekonomi. Pabrik gula harita 5.000 hektar ayeuna rada bangkrut terus teu tiasa produksi di Subang. 5.000 hektar nalika nuju jayana ngahasilkeun gaji ka masyarakat teh sekitar 10 miliar setahun. Pabrik gula dari 5.000 hektar. Dengan pabrik sekitar 10 hektar, kalau 3.000 orang yang kerja di 10 hektar itu 3.000 kali 3 juta itu berarti 9 miliar. 9 miliar kali 12 90 ditambah 18 108 miliar dasan pajak. Anu kadua naon? Anu kadua pami tekwang misalnya 24.000 kali 3 juta itu hampir 1 triliun tambah pajak sareng segala rupiahna. Tutup pabrik di Subang sadayana. Ya. Kemungkinan akan ada gejolak sosial yang tidak terkendali. Mungka hoyong urang tinangtos orang pabrik divaksin pangheulana. Terus jadi tong dua kedigawekeun lamun teu divaksin jadi ku pamarentah mudah-mudahan kapayuna kerja sama sareng pengusahana nu di pabrik teh nu masihkeun sumbangan ageung teh kanggo ekonomi urang divaksin sadayana kahoyong mah kitu. Upami ditutup eta bahayana. Di Subang wae berapa triliun? Itu baru satu pabrik tekwang aja itu sekitar 1 triliun rupiah. Nah, upami ekonomi jatuh kacau kondisi negara. Jadi memang itu dipertahankan oleh pemerintah. Mudah-mudahan pemerintah oke memvaksin buruh pabrik pangheulana. Budak sekolah
teu akan divaksin, teu disakolakeun, terus teh. Naon namina teh online teh, nganggo internet di bumi tiasa teh. Buruh pabrik tong digawekeun. Buruh pabrikna. Berapa triliun kerugian negara, kerugian masyarakat yang akan hilang dan kondisi negara akan cukup kacau. Matak mah sok sedih teh kieu. Eta aya buruh pabrik di Taiwan. Di dieu teh gara-gara buruh pabrik. Mereka mengais rezeki, mencari rezeki, hanya sebaiknya memang pemerintah memvaksin mereka duluan karena tonggak kedua setelah kesehatan. Jadi yang kedua ekonomi. Tos kesehatan teh ekonomi. Cara negara bertahan dalam era Covid. Di era Covid teh ekonomi. Teu aya we pabrik di urang. Kalau ada 100.000 orang kali 3 juta berapa? Berapa triliun? Kan gitu ya. 24 aja sudah sekian triliun. Nah, mudah-mudahan corona enggal sirna. Enggal sirna saha nu tiasa nyirnakeun angin Allah. Jadi teu aya deui naon anu tumiba tinantos Allah. Sapertos nu dicawiskeun dina surat naon nya? At-Taubah ayat 54 50 hiji. Jadi katakan kepada Kanjeng Rasul Muhammad, apa yang menimpa adalah sudah ditetapkan oleh Allah. Allah pelindung kami dan hanya kepada Allah orang-orang mukmin bertawakal. Jadi pada Allah. Corona aya manfaatna teh, Bu? Aya minimal keur Mang Eep. Keur Mang Eep manfaatna naon? Ieu untuk Mang Eep punglak, ya. Jadi pami aya corona nganggo masker. Jadi teu buru-buru ngadabel gigi palsu. Manfaatna geung pisan. Sareng anu sanesna panginten urusan da urang mah ngagaduhan agama. Ngagaduhan agama tinangtos upami nuju kondisi sapertos kieu teras urang sabar bari jeung ikhtiar, insyaallah ku Allah bakal dicawiskeun janten jalmi anu mikir kapayuna pisan. Saatosna corona mangaya kamari kayak corona kirang langkung sabaraha dinten nya 23 dinten. Oh itu luar biasa. Luar biasa naon? Emut ka kapungkur nalika keur cicing di aki. Cicing di aki dagang sombro jeung nini terus bangun jam 2 aki teh ari bumina teh bumi papan gale ngaraket mangaya teh jadi bangun teras tahajud. Teras ngaji Quran. Surat Muhammad biasana. Terus gitu lami pisan teh gitu. Terus lami kamari corona karaos pisan. Jadi pas corona karaos pisan. Gaduh persoalan luka cida ageungna, masalah anger gede tapi hate janten tenang. Margi gaduh Allah. Terus kantos dugi ka kantos ngimpen nuju corona teh. Aya nu ngalayan, "Pak, gawat, Pak. Berat pisan kieu dina impenan teh." Bari senyum keun we da apan aya Allah. Jadi memang corona teh masihan hikmah nu kacida ageuna upami ku urang abdi percanten pasti disabaran ya. Orang sabar itu yang dicegat malaikat saat mau ke surga. Jadi dihalangi malaikat saat mau ke surga. Jadi kata malaikat dia tuh mau ke surga lalu dicegat sama malaikat tuh. Orang sabar itu. Jadi mau kemana? Saya mau ke surga. Kan kamu belum ditanya, belum ditimbang amalnya dan belum ditanya amalnya. Sama Allah langsung disuruh saya masuk ke surga. Malaikat pun tidak bisa apa-apa. Itu orang yang sabar. Ngan naon margina disebatkeun sabar tapi urang tara sabar wae naon margina. Sesah pisan sabar leus teh, Bu. Urang tiasa maca margi naon? Diajar maca. Urang tiasa jalan margi diajar. Antepkeun we bayi ngoronan teu naon? Teu dipiwarang jalan, teu diangkat ku urang ditatikeun atau nepi ka ngoroda, jalanna ngoronan. Kita bisa jalan itu karena orang tua kita diangkat tangan kita lalu jalan, lalu kemudian kita bisa berjalan normal seperti ini. Jadi moal sabar lamun teu diajar sabar. Salah sahijina Mang Eep keur ngalatih diri kasabaran sok ngadoakeun batur. Ngadoakeun batur teh kieu. Upami misalnya sarip teh terang, nah, ngewa ka Mang Eep. Nah, ku Mang Eep sok didoakeun.
dan Gusti pamugi sarip diluhurkeun darajatna di sisi Allah, mang pirang-pirang kasayang pasikeun ka anjeunna, jantenkeun anjeunna janten jalmi sukses salamet bagja bahagia dunia akhirat, berkah mulu salametkeun, bagirkeun, pinterkeun, cerdaskeun, lereskeun, riksa jagi lindungi bimbing salametkeun anjeunna, tebikeun anjeunna tina gangguan jalmi-jalmi jahat, tebikeun anjeunna tina gangguan jin anu jahat kalayan teu kagoda ku setanna ngaturah. Wanita urang sadayana ngadoakeun batur anu ngomongkeun urang anu nganyerikeun hati urang wantun teu? Wantun teu? Nah? Wantun teu? Mang Epet sok teu ngarti aya jelema nyarios kieu nyeri hate teh gitu. Nah, nyeri kunaon nyeri hate? Itu ngomongkeun nepi ka lak-lak dasar. Sok aya jalmi nyeri hate kitu nya? Nah, ibu-ibu mah pasti moal. Nah, padahal keuntunganana kacida gedena Kanjeng Imam Syafi'i kantos nyarios. Istrina garwana nyarios ka Kanjeng Imam aya jalmi anu ngawonkeun fitnah ka Kanjeng Imam. Makanan paling populer pada saat itu adalah gulai kambing. Kata Kanjeng Imam Syafi'i, bikinkan gulai kambing, lalu berikan ke orang itu, begitu indahnya dan gede milik menang milik anu kacida gedena, lamun jalmi diomongkeun jelek ku murag teu dosana. Murudul komo lamun dipitnah ngan teu meunang ngahajakeun. Nah, teu meunang ngahajakeun teh yang dipitnah ku batur dah hayang beak dosa ngahajakeun teh genging haram. Ayo upami tidak sengaja pahalana kacida geuna. Jadi dosa urang nu dipitnah pindah ka batur, amal batur, pahala batur pindah ka urang, pindahanna teh sanes 30%, sanes 50%, 100% pindahanna teh. Tapi aya nu langkung saya jadinya, langkung saya naon? Jadi ketika kita dipitnah orang, dijelekan orang, dan posisi kita memang fitnah, pahala orang lain pindah ke kita, dosa kita habis 100%. Ada yang lebih baik dari itu apa coba? Memaafkan orang itu. Jadi jauh lebih hebat. Kamari ieu mah sateu acana corona mangaya teh sok salut. Aya jalmi ngebangun sapertos Jokowi ngebangun jalan tol. Memang saya kedah negara kedah sapertos gitu. Salut. Jalmi ngebangun gedung bertingkat 50 tingkat. Partai Nasdem bangunanana mungkin hiji-hijina partai anu bangunanana kantor pusatna 25 tingkat. Kamari ieu mah salut. Sok salut, satu acana corona salut. Orang lain bisa membangun sehebat itu. Nah, pami ayeuna mah biasa-biasa. Ternyata orang yang paling hebat itu bukan itu. Orang yang paling hebat itu yang berpikir sangat ke depan. Yang berpikir sangat ke depan itu yang berpikir akan ada kehidupan lain di mana waktunya tidak terbatas, bukan 100 tahun, bukan 200 tahun, bukan 1000 tahun, bukan 10.000 tahun, tetapi yang disebut dengan abadi. Kami dalam bahasa Imam wabasyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min samataril rizqan qalu hadaladzi ruziqna min qablu wa utubihi mutasabiha wa lahum biha azwajun mutahharatu wa hum biha khalidun. Jadi abadi. Nah, yang abadi itu salut. Jadi orang yang paling hebat itu. Jadi ketika jalan bagus, kamari mah rada kaemutan terus corona makanya 23 hari kategorinya berat. Jalan bagus apapun kan gitu. Itu tidak lebih hebat ketika sahabat Rasul yang tidak punya apa-apa lalu datang ke masjid dan posisinya sangat miskin, datang ke masjid berjalan kaki 3 kilo dan biasa duduknya di sebelah kanan. Sholatnya itu paling kanan sehingga nggak mengganggu orang lain. Lalu setelah sholat tengah wirid heula, terus tengah wiridnya langsung terus sababaraha kali ku Kanjeng Rasul ditaros. Nah make langsung sabab miskin pisan di bumina ngagaduhan murang kali lapar tatangina gaduh tangkal korma terus gaduh tangkal korma eta ku murang kalina dipulung
tos dipulung eta si jalmi sahabat Kanjeng Rasul teh uih teh nyegah murang kalihna ulah mulung korma ti kebon batu. Lalu kemudian Rasul bermusyawarah, dibelilah pohon korma itu, ditukar oleh sahabat Rasul yang kaya satu pohon itu dengan 10 pohon kurma di tempat yang lain. Dan kata orang itu bicara kepada teman-temannya karena munafik, saya gede milik, dibeli tangkal korma. Jadi pohon korma itu dibeli oleh apa? Oleh Rasul dengan sahabatnya, tapi tetap aya di tanah nurang. Gitu. Jadi aya tetap di tanah nu manehna. Jadi anggar we milik manehna gitu. Di peser gitu teh. Enjing nalika gugah tangkal korma eta izin Allah tos aya di halaman bumi anu miskin teh teu aya nu minahkeun jalmi. Itu salah satu. Jadi salutnya kita dengan kehidupan itu, yang itu jauh lebih hebat. Jauh lebih hebat jalan kaki 3 kilo, lalu kemudian kehidupan itu, lalu kemudian kita bersyukur, ya Allah, kita bersyukur kita diberikan agama yang mampu menenangkan hati. Luar biasa, mampu menenangkan hati. Ada kisah lain, kenapa dalam era corona ini kita harus tetap tahan, banting, dan tetap bersyukur. Abu Kilabah itu tangannya sudah nggak ada, asalnya ada tangan, kakinya juga sudah tidak ada. Lalu kemudian suka digendong sama anaknya ketika sholat. Setelah sholat seperti itu, kemudian Abu Kilabah ini apa? Anaknya juga meninggal dunia. Dan doanya apa? Salah satu doanya apa? Abu Kilabah ini kepada Allah ini, dia merasa menjadi orang yang paling dimuliakan oleh Allah. Jadi matanya buta, ininya tangannya sudah tidak ada, kakinya sudah tidak ada, dan asalnya ada, tidak sejak lahir. Dan Abu Kilabah itu berdoa mengatakan pada Allah, berterima kasih pada Allah, merasa menjadi orang yang paling dimuliakan oleh Allah. Jadi Abu Kilabah seperti itu. Mudah-mudahan kita semua merasa orang yang paling dimuliakan oleh Allah. Dalam kerangka menghadapi corona seperti itu, bahwa kita punya Allah yang maha baik, yang sangat memuliakan kita, apalagi kondisi fisik kita mah baik. So aya kan jadi musim corona, ini kan ujian keimanan yang luar biasa bagi kita sekalian, bagi bangsa ini, bagi umat Islam, bagi umat beragama lainnya. Ini adalah ujian yang sangat luar biasa. Tidak ada yang bisa dicontoh, ada yang bisa dicontoh, yaitu Abu Kilabah itu merasa diciptakan oleh Allah yang paling mulia. Luar biasa nggak? Kita pernah nggak merasa, atau kita mungkin sebaliknya, nah masalah teh gede-gede teh, sigana ngan urang ngungkul, kuring ngungkul, anu ngabogaan masalah yang paling besar. Sudah buntu, rumahnya juga gubuk, di tengah padang pasir yang jauh ke sana kemari, tidak ada makanan dan lain sebagainya, tetapi merasa bahwa dirinya orang yang paling dimuliakan oleh Allah. Kalau daya tahan kita sebagai umat Islam merasa seperti itu dalam menghadapi kehidupan corona seperti ini, maka lebih banyak bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita dijadikan umat yang bersyukur, dan mudah-mudahan ke depan urang Subang kompak milih urang Subang lain Mang Eprek nyalonkeun DPR RI. Ya. Memang Mang Eprek jalan ke DPR RI, ngan lamun urang Subang milih urang Subang, kabupaten sajen teh CF margi paling tinggi. Kita pemilih paling banyak dibandingkan Sumedang sareng Majalengka. Majalengka kami urang kompak. Kumaha Mang lamun geus dibere duit terus teu milih ka manehna da moal naon ieu. Naon sababna moal naon? Wani teu manehna ngalaporkeun ka polisi. Wani moal. Naon margina
tewantun. Sabab manehna pasti dihukum. Nah, hukumanna berat pisan. Minimal 3 tahun denda 500 juta, 5 tahun denda sami liar. Jadi mual mungkin. Jadi biasa we dalam pemilu biasa-biasa, mudah-mudahan kapayuna urang Subang jadi urang Subang. Anu kaopatna silaturahmi bilina ka urang dangukeun ke silaturahmina ka urang sadayana dina raraga reses anggota DPRD Provinsi Jawa Barat. Sok sanaos benten panginten. Suasana Covid sareng suasana normal. Pami suasana Covid mah anggaran pemerintah Provinsi Jawa Baratna seueur dianggo Covid sapertos anggaran pemerintah daerah Kabupaten Subang. Umargi gitu rada naon namina teh rada heureut langkah. Upami dina urusan-urusan anggaran pemerintah daerah sareng pemerintah pusat. Margi kanggo vaksin wae sabaraha triliun geus. Vaksinnya juga pangosna sabaraha 500.000 kali 10 juta kali 20 juta kali 100 juta vaksin terus sabaraha triliun. Terus BLT nu dipasikeun ka masyarakat pemerintah urang alhamdulillah negara urang masih bertahan. Terutama urangna masih bertahan karena ternyata dalam kehidupan ini ada yang lebih miskin dari kita, yang lebih tidak beruntung seperti kita dalam sejarah Kanjeng Rasulullah SAW, tetapi merasa menjadi manusia yang paling dimuliakan oleh Allah. Kita merasa nggak manusia yang paling dimuliakan oleh Allah? Merasa nggak? Atau hari ini kita mulai menyadari bahwa kita adalah orang yang paling dimuliakan oleh Allah di era Covid dan di luar era Covid. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan kurang ditepatkeun deui dina kasaya. Sakitu salam di Partai Nasdem kanggo kakak-kakak, ibu-ibu sadayana. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak Haji F. Hidayat, Ketua DPD Nasdem. Mari kita kasih support dengan tepuk tangan Ibu Bapak. Baik, acara inti yaitu pemaparan